Perkenalkan, nama saya Diana. Kami di sini akan membawakan sebuah lakon drama yang berjudul Titik-titik. Diceritakan di sebuah desa di kampung, ada sebuah keluarga yang serba kekurangan dan sedang mengeluhkan nasibnya. Bagaimanakah ceritanya? Mari kita lihat ceritanya di TKP. Aing ayo awak ku tiris-tiris teuing sih. Minta panggilkeun kopi ah kasih mami. Meh, mami. Naon papi? Panggilkeun kopi coba hiji. Oh, sabar kadang dijanjikan. Heeh. Nyapun. Naon sih mi? Ari tahan aing teu panggilkeun kopi. Tah, kopi tis manten. Sabar atuh mi, sabar. Hiji-hiji acan, rantang aing barolong. Kumaha ngaturan ka kolot aing? Sabar atuh Ming, ke ku papi diusahakeun. Sabar, sabar. Siapa hirup teh lomba ting? Sabar, sabarna ge mangkat yang kali kaci barusa. Aing mah hirup jeung sia teh mun nyawa kamajuanna pisan. Nyayang maju mah didorong pake roda kiobas. Hek naon wae sih sia? Gosok kieu-kieu ting mah hirup jeung sia mending narek balik ke mah kolot aing. Entong atuh Ming, ke papi obaturna. Ieu celana papi ke kuat geus maredok can diseuseu. Ya Allah, kunaon nasi uing kieu-kieu teuing ya Allah. Uing bung diceraikeun ku awewe uing ya Allah. Mangka awewe uing bolna gede. Amun leumpang ge kuat butak kitu kos entog rek ngendog ya Allah. Ya Allah, bere uing rejeki atuh abe uing teh cerai ya Allah. Geus ah daripada sedih wae mah mendingan kasih Alpin. Lalu diceritakan di pos ronda ada segerombolan bapak-bapak yang sedang membicarakan sesuatu. Sesuatu apakah itu? Mari kita lihat di TKP. Harudang, harudang. Salam. Tas di mana sih ya? Sia sia nyarion ka dieu. Aing tas di imah, aing tak kieu dieu na mah aing masalah jeung awewe aing. Masalah naon emang, Yas? Biasa nya sorangan awewe ayeuna mah masalahna teh duit, duit. Eh, tebang aing boga duit mah, Yas, tinggal muka HP nyatet, engke ge boga duit. Bener teh, Yan? Lah bener ilok aing ngabohong. Eh, gedeng aku aing jajalan. Oh, jajalan. Pin. Naon Yas? Kumaha eta urang masang pin? Atuh Yas, karakan ge urang keur peuting teh salat tarawih. Kana mal urang karak dicatet ku Allah. Tapi aing keur peuting mimpi Yas. Mimpi naon tah? Aing mimpi di beuli tambang. Beuli tambangnya, kudung ya urang tangan yo. Nah, urang tangan pin. Nah, iya yo pin. Naon eta? Tam 7. Bang 17, jadi mistik nu kaluar nanti 7 hiji. Ah boleh ya, dipasangan ya. Yes. Sugan we tembus di Hongkong adio. Tapi aing teboga duit dah, sia ya Allah. Aing aya ceban. Kajian ceban ge daripada teu masang pisan. Nyangga satu pasangkeun ku sia nya. Oh dia. Ya ya tah. Yan, pasangkeun nya.
Oh siap ya. Istisna nuka luar 7 hiji oke. Oh siap ya, sekoing pasangkun. Tenang pin ya, mun kaluar orang makan kajo borom di gate brom. Oh ya, saing canda, tilu poe. Oh, jeng angin belut. Oh siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Etas ya etas, namun pakai baju koko enjung samping. Tas sholat tarawih lah, aing nggak santri, emang siap meredut. Hah, nupai, siapa yang kau yang paehan? Iya buset, etas si dorut gua coba loai. Buset bener yang paehan. Guys, ulang ngomong mau jukut. Colong. Kenapa kok? Siapa yang kecolongan kok? Colong. Iya, siapa kok yang kecolongan kok? Gue punya anak sakit, Pak, colong. Ah, tuh itu mah tolong kok, bukan colong. Sakit kenapa emang kok, anak engkau kok? Gue punya anak, nah gue sakit burut. Hah? Apa kok? Sakit burut. Yan bayangkan Yan, meren ngacacai meren bari ngabur ayot. Iya sakit burut. Itu mah sakit perut kok, bukan sakit burut. Burut. Perut kok, perut bukan burut. Iya burut. Ya Allah perut kok. Iya burut. Aku masih awe kok, uruskan awe doi. Iya burut. Beleguk dia. Yang ke sia-sia, neang Ustadz Rinsonam, aing jeung budak kayak masih engko. Air kepo anak nak. Oh nyangga saing diolah nyak. Oh nam. Ayo kok. Lalu diceritakan di tempat lain di pengajian ada santriawan dan santriawati yang sedang mengaji. Bagaimanakah ceritanya kita lihat di TKP. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Rinsonya. Heus, ya yang sempat dah asal diajar ku main nate. Heus, siapa aja ngaji nage tara nyambung. Heus, siapa aja gedit banget salim gue kanu golis. Heus, siapa aja Ustaz Burut. Siap beran Burut mah. Heh budak ulang ngomongkan wae Ustaz, ilmunya mau manfaat sia. Nyau, percuma tuh ngaji ga pega ilmunya tuh asup mah. Tibang Ustaz teka pake. Iwoh wae siara bukti ngaji nage tara nyambung. Lalu datanglah Pak Ustad. Eh, salaman ah salaman, Ustad ya Ustad. Nyaho atuh Ustaz Ustaz gaul atuh Ustaz gak nyaho anu golis anu mana ah Ustaz batan kitu. Eh siriknya. Ento. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nah bedasna nggak jawab nah, Ustadz ya Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tah gitu. Ustadz buatan gitu. Hei ngalawan kau Ustadz menang aing mamakan. Sokot jamur 5 kali. Jadi barudak, ayeuna urang ngabahas bulan puasa. Di mana urang ngadenge aja nya eta urang kudu buruk. Buka lenan buruk sama yang buruk tuh aya. Ajan kudu buka meureun. Oh, atuh kudu buka aing geus waktuna buka mah ajan mah buka. Pak Ustad, aing ge urang nungguan ajan magrib heula meureun karakan buka. Ye, malah nyoyok ka Ustad. Ustad ieu kieu-kieu teh ah. Kajeun. Salin urang. Ayo Saden urang nanya. Ustad, wing dik nanya. Nanya naon, Ca? Wing kan keur puasa. Oh. Terus wing hitut. Batal tuh Pak Ustad. Henteu batal ieu eta mah. Tapi wing hitut nanti sembari ngakan goreng cau. Atuh seubeuh ca, eta mah seubeuh. Pak Ustad, wing arek nanya. Nanya naon? Wing kan keur puasa. Oh. Terus wing mandi. Terus? Teu sengaja gayungna teh kahakan. Astagfirullahalazim. Atuh eta mah goblok, gayung kuat katelan. Astagfirullah. Tad! Naon sia? Tad! Godeng tas bi aing. Eh, itu tad singko. Kunaon anak singko kunaon? Gok-gokan. Gok-gokan ya. Heeh. Naon singko gokan teh ya? Itu maksudnya singko anaknya tad. Heeh, kunaon lalaunan atuh ngomongna lalaunan? Gering. Heeh, gering naon? Itu nyeureun we beuteung tad. Nyeureun beuteung ayeuna di mana anak singko? Di imahna lah, hirup di imah uing. Arek kali itu urang. Heeh, buru. Gara-gara eta kan bejakeun. Yang geus atuh Pak Ustaz rek nutup pangajian lah nya. Heh, sugan teh rek nutupan terpal. Pak Ustaz kan osok nutupan terpal. Lah nyoo ka Ustaz ah. Oh, buru deh. Geus nya, barudak. Pak Ustaz rek kayak masingko. Arek nempong anak nagering. Pak Ustaz. Engke terus ulah nya. Oh ya, sorang masingko. Ayo. Lalu di tempat lain di sebuah warung ada janda beranak satu. Siapakah janda tersebut? Kita lihat ceritanya di TKP. Api asmara yang dahulu modal saeutik teh ampun ah geus tah di pikiran we mah mending aing nyen kolek. Sabar atuh mi ulah muka-mukan wae. Kumaha eta muka-mukana pejerek lebaran kieu? Nyanggeus mi mangkana doakeun ace bae masangna tembus bae bisa kabeli sempak nu ditepak hurung. Siapa pagaweana masang malulu? Kan jeung keur ngabagiakeun emi. Lalu datanglah geng kampak. Formasi. Musik. Api asmara yang dahulu. Oh,
Deng gue satu neng jadi soka yang nambah. Karena saya jangkeng AA ngebelek kok wae. Bi, kalau kasak jan. Memang sih tuh puasa. Puasa lah bi, jadi sok rewe lah. Mang tengah denget tadi ajan. Sama ajan ya ajan jur burung. Oh kajen bi, agigit nih. Bi. Naon sih? Hayang kopi. Kopi naon? Kopi teh bayawak. Teh luwak. Oh kajen bi, pesenkeun hiji. Bi. Naon sih? Hayang kopi. Kopi naon? Kopi teh iti. Egi teh ibi. Kajen teh ibi ge kuing lebok. Bi. Naon sih? Ibi randanya. Lah lalaki ngaya disaukeun jadi bebegik. Aya uduk teh bi. Aya. Yang gak semasan mie aja pake endo goreng kadut. Bi. Naon sih? Ayah sini nawa. Ayah. Yang gak satu jenkin kopi aja. Siya teh hari deng apa kumasi mesen asinan ayang kopi. Mesen kopi ayang uduk. Emang siya teh parwasa. Kamu orang puasa mah warung ibi telaku meren. Oh oke sih. Woi ngomong-ngomong si ompong gak mana ya can datang. Nyoh iya ke dong joknya orang telepon ala. Halo pong. Halo. Suka di mana? Aing di kamar. Lah kenaon di kamar? Nyusuan embe. Lah embe disusuan. Lah iya nyusuan embe embe eli. Oh emang siapa ke dia? Kayak kata aing kadinya ATW. Oh kajun. Bawa awe saya sia. Lah ilok, awe batu di bawa. Eh sia bawa ke serampadan ge yang mau awewe. Lah ini bukan serampadan ge, boga awewe emang sia. Jomblo sabun. Eh sia lah laguan mau awe dua. Awak bau jika tambang meoge. Lah ini bu, tambang yang buka sapi emang sia. Dih kegedi kue, buru cugan. Buduk-buduk gue ngecia ta buduk. Di seratingnya muka wae. Serating gue natu kusia. Hei. Eh woi nyata kapa gue ngecia. Mau nyopisan. Oke aja nanti pemenin nyawa. Penonton yang nyata kapa gue wing. Oke aja. Yo nuka iji. Yang manggi tangkalan seri ngarana CSGO, mari kita goyang. Yuk. Anu kedua ngarana dila cenut. Yang manggi tangkal toge. Aa. Atuh mi. Naon sayang? Aa hayang kopi apa susu? Hayang susu. Susu naon? Susu cap gantung. Atuh kayak kunyai jenken. Mami. Naon papi? Bang urutkan papi atuh dah. Kenapa cus goyang tadi? Nu mana papi? Anu iya ta, tonggong. Lalu di tengah itu datanglah seseorang yang tidak diduga-duga. Astagfirullahaladzim.
Burang-burang. Kena raun ayo. Eh tapi ya Pak Ustadz biasa ya kena ngabuburit. Ngabuburit waya kiu. Eta naun eta ayah es cendol. Kodong Pak Ustadz dia mau kosnya lain es cendol ya. Kodong gue ngerasanya lah. Cendol Pak Ustadz. Nah, nah tuh ya. Ini mah sebelah cementi. Nah tuh ya, Pak Ustadz dihayang sebelah cementi mah ya. Nyangke orang boleh Pak Ustadz. Nyangke sih ya, aing kemah puasa dinya. Oh, tau dulu ngomong aja deh, bau. Ay, puasa teh hukumnya wajib. Oh, nyaho. Dijalankan menang pahala, untuk dijalankan menang dosa. Oh, tau busut. Mana itu Pak Ustadz? Puasa teh ke Mas Singko. Mas Singko ku naon? Arek, Singko aja na gering. Nyangga satunya, engke ngari lu nya rusul. Oh, Pak Ustaz. Nyangga satu bi, urang ngilik singko jeung anakna gering. Ulang ngawarung wae beung ngar moal, agigit nih. Siapa genit banget Romi kan ini ge. Oh, kajen bi kan ini ge, wing mah beuki. Lalu di tempat lain diceritakan di rumah Sinci. Ada apakah di rumah Sinci? Kita lihat ceritanya di TKP. Hai guys. Aduh sakit. Sabar. Aduh sakit. Sabar, siapa suruh lu orang punya penyakit burut? Aduh sakit. Mana si Singko nyari obat lama banget, udah tahu anaknya punya penyakit burut. Aduh sakit. Sabar. Aduh sakit. Sabar. Aduh sakit. Eh Pin, si Asma kebeneran togelnya tembus Pin. Leta. Serius teh sia, sia mah sok ngabohong we aing. Lah ilok aing ngabohong. Aduh geuning. Engke pangbejakeun nya ka si Ias. Oh Pin. Oh. Aduh sakit. Aduh sakit. Aduh sakit. Aduh sakit. Yes. Naon Pin? Togel orang tembus ya. Bener tuh Pin? Bener lah, ilo kain bohong. Alhamdulillah. Amun gitu mah jadi mun orang kaget brong Pin. Lah ilo kain jadi ya. Oh jadi, kenapa tuh aing ngagoran awewe aing lah. Oh buru. Meh. Mame. Meh. Meh. Naon sih sih yang ngagoran wae. Itu Meh orang jadi lebaran teh Meh. Lah oh lebaran mah jadi, ilo kain jadi. Maksud papi teh lebaran jadi teh boga duit Meh. Togel. Mang menang berhanjut togel na. Aya dua anjut mah, jeung penting atuh lah anjut-anjutan. Oh jadi ya salah anjut ya anjut-anjutan. Oh siap. Astagfirullahaladzim, Yas. Naon tat naon? Ah judi teh haram hukumna Yas. Heuh tat nya kumawing butuh. Sateboga teu boga na urang, sate mampu na urang ulah ngalakon judi Yas. Heuh tat ulah ngomong wae deuri wae ah. Emang ada apa Ci? Ini anak gue punya penyakit burut. Hah? Burut? Ilok Ci, lo tikus gitu burut. Bukan yang ini tapi yang ini. Oh. Pak Ustadz cepet colongin anak gue Pak Ustadz. Ya bentar kok, bentar. Bismillahirrahmanirrahim. Getah karet, getah kimpul. Tuh lenang di tengah sawah, baru kepelet, korang kidul baru datang ke rumah saya. Bismillahirrahmanirrahim, kawakilan ku ujang reja.
Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Allahu akbar. Ayah, ayah. Ah, apa nak? Burut we udah sembuh. Udah sembuh? Iya. Pak Ustad, Pak Ustad. Terima kasih Pak Ustad. Pak Ustad. Ya udah, iya sama-sama kok, sama-sama. Pak Ustad. Apaan kok? Tuhan apa yang kau sembah Pak Ustad? Allah subhanahu wa ta'ala kok. Agama apa yang kau pegang Pak Ustad? Agama Islam kok. Ya udah, oe yakin. Saya yakin-yakinnya oe, anak oe, istri oe ingin masuk Islam Pak Ustad. Ya udah kok. Kalau engkau udah yakin sama agama Islam, sama adanya Allah subhanahu wa ta'ala, ikutin Pak Ustadz ya kok. Iya Pak Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ashadu alla ilaha illallah. Ashadu alla ilaha illallah. Wa ashadu anna Muhammada Rasulullah. Wa ashadu anna Muhammada Rasulullah. Aku bersaksi. Aku bersaksi. Bahwa tiada Tuhan selain Allah. Bahwa tiada Tuhan selain Allah. Dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Alhamdulillah, sekarang anak Singko udah sembuh. Alhamdulillah. Ya udah kok. Ya udah kok, kalau sekarang kok sudah masuk Islam. Semoga lebih taat dalam beribadahnya ya kok. Iya Pak Ustaz. Dan akhirnya kau pun dengan semangat dan keyakinan Tuhan akan memberi kekuatan terus berjuang mencari harapan melewati segala macam rintangan. Meskipun hidup penuh derita, kebajikan lahir di dalam tulus berbuat baik pada sesama, kini derita berubah bahagia. Rekan-rekan kami tidak ada maksud untuk menyinggung hati dan perasaan hadirin semua. Kami di sini hanya menghibur semata. Mohon maaf bila ada kata-kata kami yang salah dan mohon dibukakan pintu maaf seluas-luasnya. Cukup sekian dari kami. Wassalamualaikum.